Kat dewek ke malaikat akraban. Da tadina aing di lemburna sok make neneh wae jiga dewek. Ka dewek penyebutan teh pot. Ka bapak mar, ka dawala sat. Pan bangsa si eta mah. Sabar-sabar teuing kitu nama sia bakal leuwih tibatan jelema anu leuwih galak. Nya. Heuh eta we sireum ditincak aya nyocona. Geura ku dewek deuleu. Paingan aing harita ngimpi. Ngimpi dina sajeroning teuing disebut ngimpi da eling. Disebut eling da dewek teh. Nyaeta ngimpi teh. Beureum asup disebut teh. Sajeroning ngimpi teh dewek teh deueun. Aya cahaya hurung ngempur herang gumubyar. Oh, gok teh ka dewek nepi ka silo dewek teh kaudangkeun ku eta cahaya. Heueuh. Lu ieu teh saha teh ieu teh? Ruas teh cepot ieu teh malaikat. Anjir. Panggih di malaikat cahayaan. Aya naon ieu malaikat meuni asa ruas teh abdi teh make jeung tuh. Buang abdi teh maot teh ayeuna islai. Maneh teh jelema anu bager, jelema anu soleh, nu sok loba ibadahna. Ari kitu, heueuh, urang teh tugas di pangeran. Nyaeta pikeun ngandalkeun kaimanan jeung katakwaan maneh. Daek teu lamun si lain dianjangkeun ka poe pageto. Maksudna urang ulin ka akhirat. Bisi hayang apal akhirat engke jaga. Duh, hoyong pisan malaikat. Gancangna carita dewek teh ini ka akhirat jeung malaikat. Dibawa teh dina impian dibawa ngapung. Goka akhirat teh katempo deui. Aya gapura gede deui, teh neraka. Selamat datang neraka. Nya. Ulah katuhu, selamat datang surga. Nya. Heueuh. Cing pot maneh hayang ningali sawarga, hayang ningali neraka. Malaikat ieu mah pikeun ngandalkeun kaimanan abdi ngaliwatan panyingsieunan. Hayang ninggal heula neraka. Heuh atuh kitu mah. Brai teh pantona dibuka eta nyongkabna luar biasa dulu. Panasna leuwih-leuwih di kompor. 6.000 derajat di leuwih tuh. Ngan anehna teh we teu karasa naon-naon nah itu malaikat heueuh pan maneh mah dijaga ku kuring can waktuna. Eta mah asup kadinya aing can saleng can dua lengka acan kayak salengka jor teh ngecerit dulu. Histeris. Allahu Akbar. Ampun abdi ya Allah, balikeun deui abdi ka alam dunya, abdi bade ibadah ya Allah. Wah, kasihan digedir jelema teh bledak. Becar sirahna. Hirup deui Allahu Akbar. Bledak. Nyeri luar biasa. Ngeri luar biasa. Heeh. Udang deui Allahu Akbar, gedir deui sirahna bledak. Kat dewek ke malaikat akraban. Da tadina aing di lemburna sok make neneh wae jiga dewek. Ka dewek penyebutan teh pot. Ka bapak mar, ka dawala sat. Pan bangsa si eta mah. Nya. Dewek mah kapatutun pangersa. Kat naon pot eta jelema teh naon dosana pakat kat nepi ka digediran kitu sirahna ai bencar ai hirup deui ai bencar ai hirup deui. Tah bisi teh apa eta teh jelema teh di dunya teh tukang goong. Tukang goong, tukang goong. Mata kirinya aing teu sudi pangijin tukang goong. Bangor nya kitu. Nya. Eta we ngawe teh jo jangar. Naon coba? Saha sok? Aing. Ya status ning cakra ngulibek ieu. Ah, gila aing nempo eta kejadian beuki jero deui eta mah aya jelema euy dibuleut-buleut. Tadi sakedung jadi buleut-buleut dikebel-kebel, dikebel-kebel gitu ditepak. Make raket tepakan gitu jiga badminton. Tuk. Benang ka itu leuh iya langsung semes. Blah. Siap teh. Heeh, kat dewek malaikat naon pot ayo eta jelema di dunyana dosana naon teh. Tah bisi teu apal eta teh dosana teh tukang kendang di dunya. Sabab sok menangan wayang teh sok dikeplos-keplos. Nya. Di dieu aing teh wawuh wawuh jeung babeberin teh embung. Nya. Balila beuh. Aya oge we eta mah jelema teh cicing eueuh nu itu ieu. Teu ngagedir, teu nyiksa, teu kumaha. Tapi ting penuh leuh. Dina awak teh euy. Heeh, bisul sawak-awak leuh, teu geus gede koleksi nepi ka segede bola voli. Cenah sawak-awak geus gede bola voli teh bletuk teh jerit teh cenah teh. Muncul deui, aya deui, bletuk deui. Wah. Amit. Kat dewek malaikat naon dosana teh kat jelema teh. Tah, bisi teu apal eta jelema teh di dunyana teh tukang bonang, tukang rinci. Tah amit-amit aing teh aya. Tinggal tukang rinci oge tuh dikajecan kitu buukna oge. Jegang kaos ka setrum geuning teh. Heeh. Aya oge deui teh euy aya ieu jelema letah teh manjangan, di sepanjangan dicacag ku malaikat teh jerit au au naon teh kat dosana teh kat tah eta teh sinden dosana. Nah sinden dosa dosa naon dosana heueuh sinden mah sok nyamatan nu mere duit anu tara mere duit mah teu bisa mah kadang-kadang mau lagi di api lainkeun nya pilih kasih cenah jadinya dosana teh. Ah eta romantika ningali di neraka kejadian aduh naudzubillah summa naudzubillah teu syirikna utak uger dewek nempona ku gila-gilana eta kejadian. Ah tutup deui pada neraka aya nempo surga eta di surga luar biasa geunahna euy dibuka teh tiisna nyelecep luar biasa. Reta kenca reta katuhu geunah tumanina situ ngarenaheun dina situ teh deuleu euy aya lauk ku kucuprakan. Heueuh resep kunaon ngan eta mah kaget ningali aya hiji jelema euy digondeng ku widadari. Kenca 10 katuhu 10 deui. Heueuh tuangeun sagala nyampak. Nya kat eta jelema teh saha kat nepi ka geunaheun kitu naon teh amalna di dunya teh. Tah eta jelema teh jelema trusing matut rahim kusumah titising andana wirid rahim dewa ka manusia. Jelema bager, jelema soleh tara ngalawan tapi sok nemongkeun ngalawananana.